Legenda Nyai Roro Kidul versi Sundana. Dina legenda Sunda, Nyi Roro Kidul dipikawarna minangka pangawasa laut kidul anu gelis tur anggun. Baheula aya putri gelis ngaranna Dewi Kadita, anak ti Raja Pajajaran Munding Wangi. Tapi raja sedih sabab teu boga anak laki-laki pikeun neruskeun tahta. Ku sabab eta anjeunna nikah deui jeung Dewi Mutiara sarta boga saurang putra. Dewi Mutiara sanajan katinggalna hade, tapi anjeunna boga niat jahat. Anjeunna sieun lamun Dewi Kadita bakal nyegah putrana pikeun jadi raja. Anjeunna menta raja pikeun ngusir Dewi Kadita, tapi raja nolak. Teu tinggal diem, Dewi Kadita terus mikir cara sejen. Anjeunna ngutus pambantuna pikeun mawa dukun anu disamarkeun jadi tukang ubar. Dukun eta masih guna-guna ka Dewi Kadita. Talila Dewi Kadita anu tadina gelis jadi panyakitan, kulitna bersisik, rusak jeung gatel. Raja ngajak loba tabib pikeun ngobatan putrina, tapi teu aya nu bisa nyageurkeun. Sababaraha tabib nyebutkeun yen penyakitna asalna tina guna-guna jalma. Dewi Kadita henteu bisa nanaon deui pikeun ngalawan penyakit anu beuki paorna wae. Dina kaayaan kitu, Dewi Mutiara ngamangpaatkeun kasampetan pikeun ngusir Dewi Kadita. Anjeunna masa raja supaya ngusir Dewi Kadita. Kalayan alesanana yen Dewi Kadita bakal mawa sial pikeun kerajaan. Sanggeus dipikir-pikir, Raja Ahima satuju pikeun ngusir putri hiji-hijina eta. Dewi Kadita anu geus ngarasa hina, indit jauh tina istana. Anjeunna lempang teu puguh arah, nepina kira-kira 8 poe. Tungtungna anjeunna manggihan di hiji tempat anu kacida endahna, nyaeta Pantai Kalayan, Pasar Bodas jeung cai anu bening. Nalika anjeunna lempang di sisi pantai, cai laut kidul nyentuh kulitna. Ujuk-ujuk panyakit kulitna leungit. Henteu aya deui tanda yen cager deui. Malah jadi leuwih endah ti samemehna. Sanggeus eta, Dewi Kadita ngadenge hiji bisikan goib dina celina. Nyuruh anjeunna nyebur ka laut kidul. Anjeunna nurut kana eta sora, terus anjeunna nyebur kana laut. Di dinya anjeunna roba jadi makhluk satengah manusia satengah laut. Ti harita Dewi Kadita jadi pangawasa laut kidul jeung jadi langkung endah tur anggun. Sekian, matur nuwun.